anu tiluan teh kaimpenkeun nu dibiayaan ku abdi di sufah teh Rasul. Nalika lebat ka surga teh ternyata nu pangheulana lebat ka surga teh anu pangpanderina maot, nu maotna teh di kamarna. Teu kahartos cenah Rasul ku abdi mah. Nah anu pangheulana ka surga teh sanes nu pangheulana maot di medan perang. Walaran Rasulullah wa ma ankarta min dalika sur Kanjeng Rasulullah qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Selepas kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana atas segala limpahan nikmat yang Allah berikan, kita masih diberi kesempatan untuk terus senantiasa melaksanakan salah satu amal dalam bentuk ketaatan kepada Allah, yakni talabul ilmi, berkumpul bersama, bermuajahah di majelis yang insyaallah dimuliakan Allah ini, tentunya dalam rangka menguatkan iman, menambah ilmu dan memaksimalkan amal soleh kita di kehidupan kita ini. Ikhwatul iman rahimakumullah, mudah-mudahan setiap langkah kita ke majelis ini dicatat sebagai amal soleh di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan setiap langkah kita menjadi langkah yang menjadikan kita diangkat derajatnya, menjadi langkah dihapus dosa-dosa kita, dan mudah-mudahan menjadi langkah memudahkannya kita untuk memasuki surganya Allah Subhanahu wa taala. Ikhwatul iman rahimakumullah, alhamdulillah pada kajian Ahad pagi hari ini kita berkesempatan belajar bersama Al-Ustaz Dede Repiana Ibrahim, yang mana alhamdulillah beliau sudah berada di hadapan kita semua. Insyaallah tema ataupun bahasan yang akan dibahas di kajian pagi hari ini terkait dengan menggali hikmah Quran. Mudah-mudahan tentunya dari kajian ini dapat menambah motivasi kita agar kita menjadi pribadi yang lebih bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala dan menjadi tambahan hasanah keilmuan bagi kita yang menguatkan iman kita bersama. Maka dari itu ya teman sekalian, sebelum kajian dimulai mari kita persiapkan penglihatan, pendengaran dan perhatiannya kepada apa-apa yang akan kita sampaikan, yang insyaallah akan sangat berguna dan bermanfaat bagi kita semua. Baik, kajian kita mulai pada Ustaz, persilakan. Alhamdulillah rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina, may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Shadaqallahul azim wa ba'du. Khotiman rahimakumullah, alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala nakdirkeun urang sadayana dina ieu waktos tiasa sasarengan silaturahim bermuajahah dina majlis jihad di Abu Bakar Siddiq. Mudah-mudahan ikhtiar orang sadayana jantan wasilah nambi kasayan di sisi Allah Subhanahu wa taala, ningkatkeun kualitas hirup, kualitas ibadah orang sadayana ka Allah. Upami orang sadayana memperhatoskeun ayat-ayat Al-Quran noge hadis-hadis Rasul anu teu aya sanes bagian tina syariat wahyu nu dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka Kanjeng Nabi,
orientasina ngadorong manusia beragama dengan sehat, beragama dengan baik. Untayan wahyu nuku Allah subhanahu wa ta'ala dilungsurkeun ka Kanjeng Nabi dengan wungkul bersifat amaliyah. Seueur ayat hadis bahkan sadaya ayat oge hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam konsentrasi kana syariat kana ibadah teh henteu bersifat zahirna wungkul. Nalika Allah marentahkeun salat khatiman, maka perintah Allah oge Rasul tidak terkonsentrasi karena gerakan salat wungkul. Dengan wungkul konsentrasi karena jumlah rakaat salat. Dengan wungkul konsentrasi karena doa-doa anu diwajibkeun di aos dina salat. Kitu oge nalika Allah subhanahu wa ta'ala marentahkeun zakat. Konsentrasi Al-Quran, konsentrasi hadis dengan wungkul karena kaifiat zakat secara zahir. Zakat perdagangan, zakat pertanian, zakat peternakan sanes ngan wungkul karena nisab sareng henteu nisabna berzakat. Termasuk nalika Allah berbicara tentang haji dan saum. Allah tidak hanya berbicara dari ihram sampai kemudian tahallul akbar. Saum tidak hanya berbicara tentang dimulainya tidak makan dan minum sejak subuh sampai maghrib. Jadi maksud teh konsentrasi Al-Quran sareng hadis-hadis Rasulullah SAW dengan wungkul karena hal-hal anu sifatna zahiriyah atanapi lahiriyah. Tapi seueur ayat Al-Quran oge hadis-hadis Rasul anu nguningakeun rangkaian ibadah ka Allah subhanahu wa ta'ala ngagaduhan nilai, ngagaduhan spirit, ngagaduhan ruh, ngagaduhan hikmah. Contoh dina Al-Quran, inna sholata tanha anil fahsya wal munkar. Sholat teh bakal nahan manusia tina perbuatan fahsya jeung mungkar. Kira-kira pemaknaan eta ayat ikhwati iman rimakumullah, lamun secara zahir itu bisa dihartikeun lamun aya jalma nu keur maksiat tiba-tiba urang salat weh terus moal maksiat. Nah kitu artina. Lamun aya jalma nu keur mabok supaya teu kabawa mabok terus we urang salat supaya henteu kabawa mabok. Nah sapertos kitu maknana inna sholata tanha anil fahsya wal munkar. Ternyata sanes ketima. Tayeu dimaksud kusim guring bahwa ibadah itu ngagaduhan nilai. Ibadah teh ngagaduhan ruh. Ibadah teh ngagaduhan hikmah. Maka Al-Quran numutkeun para ulama diantawisna numutkeun Imam Ibnul Jauzi bahwa Al-Quran itu setidaknya mengandung 3 dorongan, 3 petunjuk kepada manusia supaya manusia memahami syariat itu tidak hanya lahiriah wungkul. Margi seueur ayat Al-Quran, hadis Rasul anu nguningakeun betapa banyak orang yang sholat, betapa banyak orang yang zakat, betapa banyak orang yang saum, bahkan haji sudah bolak-balik, tapi di akhirat kalebat jalma anu rugi di sisi Allah. Aya jalma sok salat, ibadah haji, zakat, saum, tapi kemudian masuk neraka. Aya hadisna al-muflis. Jalma anu bangkrut dina poe kiamat lain karena teu salat, lain karena teu zakat, lain karena teu saum, teu haji atau ibadah-ibadah yang lainnya. Tapi yang muflis itu diantawisna ikhwati iman rimakumullah, loba jalma nu ibadah tapi kalengitan hikmah ibadahna.
Loba jalma nu bersyariat beragama tapi kalengitan nilai ibadahna. Loba jalma anu kemudian serius beragama tapi kehilangan spirit beragama. Tanu mawi ketika memahami Al-Quran, memahami hadis Rasulullah SAW, tangtos kata iman rimakumullah dengan wungkul berbicara tentang dohiriyahnya. Nah Allah subhanahu wa ta'ala nguningakeun beragam nilai ya teh kanggo ngadorong manusia langkung memahami esensi substansi pokok dina ibadah. Maka kanggo ngadorong manusia faham kana agama, ngadorong manusia memaknai sebuah ibadah, Allah selalu menyentuh rasa dan logika manusia. Contoh kata iman rimakumullah, ia sering kurang sadayana ka kuping kisahna aya jalma hayang asup Islam sumping ka Kanjeng Rasul. Sorry jalma teh Rasul abdi hayang asup Islam tapi embung ninggalkeun mabok, tapi moal ninggalkeun judi. Hartina ya jalma teh arek asup Islam tapi moal ninggalkeun karesep nu eta karesepna teh sadayana ge al-fahsya jeung munkar. Kan eta secara logika mah teu asup akal kata iman. Engko hayang Islam tapi embung ninggalkeun maksiat. Kanjeng Rasul munggumujeng nampi ieu jalma sumping ka mantena hayang Islam tapi embung ninggalkeun mabok judi dan sebagainya. Sigana lamun datang ka urang magisi tampiling eta jalma teh kapan. Tapi Rasulullah SAW hanya tersenyum. Jawaban Rasul teh nya hayu cenah rek asup Islam mah. Terus Rasul bolehkah aku kemudian mabok judi dan sebagainya? Kanjeng Rasul teh pek teh teuing. Anjeun asup Islam pek rek mabok mah pek rek judi. Tapi si Rasulullah teh hiji nu teu meunang keur anjeun mah. Nu teu meunang keur anjeun mah ngabohong we si Rasul teh. Jadi Rasul mempersilahkan berislam, boleh kamu maksiat, boleh mabok dan sebagainya. Keur anjeun mah sur Kanjeng Rasulullah nu teu meunang teh bohong we. Cek ieu jalma geuning gampang berislam teh nu cuk batur wah berat kudu ninggalkeun sagala rupa geuning cek Rasulullah mah gampang. Pulang ke iman rimakumullah. Ia jalma kusabab resep kana maksiat, mabuk juga sebagainya. Erek ngalakukeun maksiat teh, duh inget kumaha lamun panggih jeung Nabi ditanya poe ayeuna mabok teu. Mun panggih jeung Nabi ditanya poe ayeuna judi teu, kumaha cenah kuring ngajawabna sementara cek Rasul ulah bohong. Iya kecerdasan Rasul. Yang disentuh oleh Rasul itu bukan logika na ikhwata iman ribakumullah. Da geus teu asup akal permintaan jalma ieu teh. Hayang Islam tapi tidak meninggalkan dosa. Tapi ku Rasul disentuh rasana agar orang ini kemudian benar dina Islamna. Maka kemudian orang memahami ternyata Islam sedari awal ikhwati iman rimakumullah berbicara tentang rasa. Akhirna ieu jalma rek maksiat teh sieun panggih jeung Rasul, sieun ditanya, kuring moal bisa bohong. Akhirna ditinggalkeun kabeh kamaksiatanana. Taya cara Rasul menyentuh rasa masyarakat agar kemudian kadorong berislam teh kata iman rimakumullah serius. Tayalah spirit tina dakwah. Ieu nilai tina dakwah. Ieu hikmah tina dakwah. Bahkan ke ayat dina Al-Qur'an ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Di sisi lain ikhwata iman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadang menyentuh manusia dari aspek logikanya. Aya dua orang kafir sumping ka Kanjeng Rasulullah. Kemudian menyatakan diri masuk Islam kepada Rasul. Rasul abdi lebat Islam ya ayeuna. Dua orang, teu jelas asal usulna, indung bapana teh aya.
sumping ke Kanjeng Rasulullah, Rasul aku mau masuk Islam. Sur Kanjeng Rasulullah sok Islam jeung kuring ayeuna. Bersyahadatlah dua orang ini khatiman. Dua orang ini bersyahadat terus meminta kepada Rasul, Rasul abi hoyong diajar Islam. Lalu Kanjeng Rasulullah sok cenah tu gabung jeung para sahabat di masjid. Waktu itu di zaman Rasul ada Ahlus Suffah. Jadi Suffah teh lembaga pendidikan pertama dina Islam. Nalika Kanjeng Rasulullah hijrah ke Madinah, sabada 2 tahun di Madinah, Rasul ngempelkeun para sahabat nu agnia, anu alim berilmu, nu fuqara sadayana dikempelkeun ku Rasulullah. Rasul meminta kepada Ali bin Abi Thalib. Saur Ali bin Abi Thalib teh su Kanjeng Rasul ka Ali, uktubu li man talaffadzu bil Islam. Lalu Kanjeng Rasul teh Ali coba cenah sensus ya. Saha wae nu geus asup Islam. Saur Rasulullah teh ka Ali. Maka Ali kemudian menyensus sahabat, sekian ratus orang perempuan, sekian ribu orang laki-laki. Rengse ku Rasul di sauran sadayana. Ayeuna mah cenah urang guang nyieun kekuatan ngabangun kekuatan ekonomi. Maka Rasulullah di tahun kedua menciptakan pasar di tanah kurang lebih 500 meter persegi. Dibangun pasar. Abdurrahman bin Auf dipinta oleh Rasulullah, sok cenah modalan ku anjeun Abdurrahman. Nah, sebagian yang tidak berdagang di pasar ku Rasul dikonsentrasikan di masjid. Diajar sareng Kanjeng Rasul. Muncullah Ahlus Suffah. Gitu ya khatiman rimakumullah. Di kemudian hari Suffah ini berkembang menjadi kutab. Kutab jadi lembaga pendidikan anu lebih modern. Itu dibangun di zaman Umar bin Khattab. Khatiman rimakumullah, ya jalma kemudian ngiring gabung dengan Ahlus Suffah. Tetiba Rasulullah SAW tumaros kepada sahabat. Sur Kanjeng Rasul, man yakfinihim, siapa yang akan memikul beban kedua orang ini? Ya jalma masuk Islam, kula wargana teh jelas, tapi semangat berislamnya tinggi. Saya kira-kira nurek ngurus maranehanana. Kemudian Abu Thalhah ngacung, ana ya Rasulullah, abdi we cenah Rasul. Saur Abu Thalhah teh, nu kieu malah teu kedah ku Abdurrahman bin Auf, teu kedah ku Utsman. Dua urang mah ku abdi we cenah Rasul. Hiji khatiman rimakumullah, hikmah tina ieu dialog Rasul sareng para sahabat ternyata sedari awal Islam atos berbicara tentang konsep jaminan sosial. Luar biasa, orang kemudian masuk dijamin segala rupa aku Islam. Ku Abu Thalhah diurus tuang sareng sanes kanten. Punten 3 urang sanes 2 orang. Di perjalanan kata iman rimakumullah, ketika terjadi peperangan di zaman Rasulullah SAW yang ketiga orang masuk Islam dan belajar di Suffah itu, nalika terjadi peperangan di zaman Rasul, yang satu berangkat ikut ke medan perang, syahid di medan perang. Terjadi lagi perang, kemudian yang kedua ikut di berangkat perang, syahid di medan perang. Anu katilu mah teu ngiring perang khotiman rimakumullah, tapi ngantunkeun teh di kamarna. Dina hadis digambarkan, di hadis riwayat Imam Bukhari, orang yang ketiga itu kemudian wafatnya tidak di medan perang, tapi wafatnya itu di tempat tidurnya. Hiji waktu Abu Thalhah ngimpen di khotiman. Ngimpen, nalika ketiga orang ini sudah meninggal, kacandak ngimpen ku Abu Thalhah. Dina impenanana yang 2 meninggal di medan perang, yang terakhir kemudian meninggal di atas kasurnya dina bahasa di Rasulullah. Dina impenanana khotiman, nalika lebet ka surga, ternyata nu panggelana lebet ka surga teh lain nu maot di medan perang. Tapi nu panggelana lebet kasur teh nu maot dina kasurna. Dina impenan Abu Thalhah teh nu maot teh anu lebet ka surga teh nu maot di kamarna sanes nu ngantunkeun di medan perang.
gelisah Abu Thalha. Nah cenah teh kieu, bukankah syahid di medan perang itu surga jaminannya? Sumping ka Kanjeng Rasul. Kemudian tumaros ka Rasul. Rasul cenah abdi ngimpen ya. Naon cenah sur Kanjeng Rasulullah teh? Anu tiluan teh kaimpenkeun nu dibiayaan ku abdi di Sufah teh Rasul. Nalika lebat ka surga teh ternyata nu pangheulana lebat ka surga teh anu pangpanderina maot, nu maotna teh di kamarna. Teu kahartos cenah Rasul ku abdi mah. Nah anu pangheulana ka surga teh sanes nu pangheulana maot di medan perang. Walaran Rasulullah wa ma ankarta min dalika, sur Kanjeng Rasulullah, apa yang kamu ingkari Thalha? Itu sangat rasional, cek urang mah gitulah. Jadi impian anjeun teh rasional, sur Kanjeng Rasulullah teh bet rasional. Sabab nupang terakhirna maut, dia menghabiskan usianya, dia menghabiskan waktunya ibadah kepada Allah, dia menghabiskan dirinya untuk menggali ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia makarak asup Islam, 1 tahun perang maut, nu kadua 2 tahun berislam madan perang maut, yang terakhir itu panjang umurnya, lebih banyak ibadahnya, lebih banyak menggali ilmunya. Ku Rasul dirasionalisasikeun ka sahabat Thalha impenanna teh. Gitu ya kata iman ribakumullah. Oh, kahartos sar Abu Thalha. Disentuh logikana ku Kanjeng Rasul ngeunaan impenan Abu Thalha. Jadi mending maut di medan perang, mending maut dina kasur. Kata iman ribakumullah. Nah itulah cara Islam. Jadi mendorong orang kemudian untuk berislam secara benar itu tidak hanya memahami tentang konteks dari sebuah peristiwa, konteks dari sebuah ibadah, lahiriah dan zahiriahnya saja. Tapi Islam mendorong orang kemudian memahami agama itu betul-betul akliyahnya, kemudian syu'uriyahnya, akalna jeung rasana betul-betul disentuh ku Allah Subhanahu wa taala agar faham. Nah, bisa jadi kegagalan beragama masyarakat ikhwatul iman rahimakumullah hiji memaknai agama hanya dengan konteksnya saja, hanya dengan akalnya saja, maka kemudian tidak heran muncul Mu'tazilah, liberalisme sareng sanes kanten. Bisa jadi kemudian orang memahami agama hanya dengan rasanya saja. Dalam bahasa tasawuf dengan zauk. Jadi loba jalma nu memaknai Islam hanya dengan rasanya saja. Kekuatan rasa itu bisa mengalahkan kekuatan akal. Maka jalma kemudian berislam mengandalkan rasa, akhirnya terjebak dengan tasawuf yang salah. Itu kata iman rimakumullah. Contoh, ketika berbicara konsep zikir, kata iman, zikir teh dina agama konsentrasina karena jumlah, karena hitungan, atau zikir dina Islam konsentrasina ngawangun hubungan hati jeung Allah. Sabab aya nu memahami zikir itu orientasina karena hitungan. Aya oge kemudian zikir anu orientasina karena ingat kepada Allah. Fadhkuruni azkurkum washkuruli walatakfur. Zikir itu ternyata bahasa para ulama konsentrasinya adalah ingat ka Allah. Maka bahasa Rasul ka Imam Ibnu Abbas, ya gulam u'allimuka kalimatin, kuring cenah rek ngajarkeun anak king ka hidup sababaraha kalimat. Di antawisna ihfadillaha yahfaduka, jaga ku anjeun Allah maka Allah bakal ngajaga anjeun. Tah dina ieu hadis Imam Asy'arawi nguningakeun ieu teh orientasina kana hubungan pertalian batin urang sadayana sareng Allah Subhanahu wa taala. Bahwa zikir tidak orientasi karena hitungan. Tah itu digambarkeun ku para ulama ikhwatul iman.
Sehingga syukur ari syukur teh karena seremonial atau karena gede rasa ke Allah kan. Budak lulus kuliah geus wisuda syukuran ke iman ya. Imah jadi syukuran ya. Kolot maut nya kolot maut syukuran, kolot maut mah ulah syukuran ya. Jadi syukur itu karena seremonial atau karena kemudian naon namina teh penguasaan batin urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala dina konteks gede rasa urang sadayana ka Allah. Maka syukur itu suruh para ulama ikhwatul iman secara sederhana gede rasana urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika mendapatkan nikmat ra'sus syukri surga kanjeng Rasulullah alhamdulillah. Puncak syukur itu adalah ucapan alhamdulillah. Sok sanajan di urang mah lamun geus kesel ngaji beres alhamdulillah. Alhamdulillah usah dia beres ngajina henteu lila teh. Taya masa simkuring ka iman rimakum. Maka ialah anusur Imam Ibnul Jauzi disebat dengan bahasa adillatul hikmah wal inayah. Allah Subhanahu wa taala menyentuh manusia itu dengan hikmah dan inayah. Allah ngadorong manusia supaya memahami syariat itu dengan cara Allah menurunkan hikmahnya, rasa jeung logika ku Allah Subhanahu wa taala didugikeun ka manusia. Kata iman aya hiji dialog menarik ya. Anu luar biasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadugikeun rasa jeung logika ka manusia supaya benar-benar beragama. Ibnu Abbas kantos tumaros ka Kanjeng Rasul. Seri Ibnu Abbas, Rasul nah mungkin manusia jembar hatena. Ya bahasa Ibnu Abbas. Rasul mungkinkah manusia itu jembar manahna? Ya teh nalika lungsur surat Al-Insyirah. Dina sebagian para ulama menyebutkan surat Al-Fat. Surat Al-Insyirah ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizrak. Ieu ayat teh lungsur nalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rengse ti Sidratul Muntaha dina tahun ke-10 kenabian. Dikantunkeun ku Abu Thalib mamangna, tilu sasih kemudian dikantunkeun ku Siti Khadijah. Rasulullah SAW nangis luar biasa, menderita luar biasa kata iman rimakumullah Rasulullah, sabab dua sosok yang membackup membela dakwahnya ngantunkeun. Sehingga Rasulullah merasa terpuruk, diisrokan ku Allah Subhanahu wa taala. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu liyunirahu dan seterusnya. Terus Rasulullah mulai nampi syariat salat. Rasulullah kemudian nampi surat Al-Insyirah, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak. Surah Allah Subhanahu wa taala teh nah Muhammad cenah nguluwut wae pun bahasa urang. Geuningan nguluwut. Bahasa mana nguluwut teh nya? Jadi mencurang mah hayeuh we ngahulang. Gitunya meratapi kematian Abu Thalib sareng Siti Khadijah teh nyaman. Ya Allah Subhanahu wa taala teh alam nashrah laka sadrak. Bukankah kamu surah Allah Subhanahu wa taala kukuring geus dibelah dada? Ya teh kata iman rimakumullah, dibelah dada teh dina bahasa balagoma disebutna majaz mursal. Majaz mursal min itlaqil hal wa iradatil mahal cek urang bahasa mah. Ahli bahasa disebut majaz mursal teh nu disebut tempatna nu dimaksud nu nempatan nana.
Jadi alam nasroh laka sodok dibelah dada tena, mungkin dada Rasul dibelah. Maka para ulama banyak yang menafsirkan lain dada Rasul dibelah ketika Isra Miraj itu. Tapi khatiman rimakumullah, sedari awal Allah Subhanahu wa taala sudah menyimpan banyak hal dina isi dada manusia. Dina isi dada Kanjeng Rasul. Ngan disebut nateh dada alam nasroh laka sodrok. Ari sodrun teh hartosna teh hareup. Organ tubuh tanu kieu khatiman rimakumullah dina bahasa Arab sok disebut sodrun. Nah disebut sodrun sabab posisina dihareup. Tah antawis organ tubuh anu dipayun khatiman aya nu disebut batnun, aya nu disebut thadyun. Itu tah. Ari thadyun mah antawis batnun sareng sodrun. Numawi nalika disebat dina hadis Rasulullah nyimpen pananganana dina dadana, para ulama menerjemahkan dina thadyun. Jadi sadyun teh lain dada bagian luhur, lain dada bagian handap. Nyata sadyun sebat teh. Tah eta disebut majaz mursal khatim. Maksudna maha hate. Jadi Allah nambut bahasa dada, ditambut bahasa teh. Jadi maksudna hate. Luka dua ayat disebut majaz isti'aroh, bahasa injeman ti Allah. Siga kieu. Ari dina kamus bahasa Sunda aya nu disebut meng. Ya. Dina kamus bahasa Sunda aya mobil disebut ngengeng. Tawa ngeng. Moal mendakan dina kamus bahasa Sunda aya meng. Moal mendakan dina kamus bahasa Sunda mobil disebut ngeng. Ngan keur ngagampangkeun ka budak hayu uang naik ngengeng. Artina teh naik ngengeng teh lain naik delman tapi naik mobil. Itu aya meong, aya meng, padahal ucing eta teh keur ngagampangkeun memahami dan mengenal bentuk. Maka disebut teh majaz isti'aroh. Tah majaz isti'aroh mah sering dina bahasa sapopoe ku urang diarahkeun teh ka budak. Itu naon ngeng, oh mobil. Dah hese secara lisan budak nyebutkeun mobil. Ngeng tuh gampang. Mual mungkin orang kakolot bapak hayu uang naik ngeng mual mungkin. Dages bisa ngalafalkeun bahasa naik mobil. Teh disebut teh majaz isti'aroh dina bahasa Arab khatiman rimakumullah. Ya. Sekitu ge sadrun. Surah Allah Subhanahu wa taala alam nashrah laka sadrak. Wa wada'na anka wizrak. Wa wada'na dan aku telah lepaskan beban berat kamu. Wadoa teh khatiman artosna teh ngemplong saatos berat, hampang saatos abot. Eta disebut teh wa wadona. Siga dina Al-Ahqaf ayat ke-15. Wa wadoathu kurhan. Ingat cenah indung anjeun teh geus ngandung anjeun kalayan berat, geus ngalahirkeun anjeun kalayan berat. Wa wadoathu kurhan dina Al-Ahqaf ayat ke-15. Ya. Alhamdulillah beres buka puasa tarek taraweh. Dan sababna ngemplong ti subuh nepi ka magrib nahan lapar jeung haus. Alhamdulillah plong we asa ngemplong. Khatiman ribakumullah. Tapi datang kaberatannya rek taraweh teh jadi berat. Eta teh wawadona bahasana teh. Angka wizrok, beban yang berat bagi kamu itu surah Allah Subhanahu wa taala geus diecageun. Ai wizrok teh beban berat ikhwatiman rimakumullah. Numawi dina literatur Islam, pejabat itu sering disebut dengan istilah wazir. Rasul mengangkat wazir di daerah Yaman. Mu'adz bin Jabal disebut nate wazir. Bupati, wali kota, menteri dina bahasa Arab. Imam Al-Mawardi dina Al-Ahkam As-Sultaniyah
membuka tentang konsep wazir. Nah bupati, nah pejabat sok disebut wazir. Sabab jadi pejabat teh bebannya berat pisan nih kata iman rimakumullah. Alah batan ngamanggul semen, alah batan manggul naon beban berat teh, maka disebut wazirun. Jadi wazirun teh beban yang sangat berat. Surah Allah Subhanahu wa taala wa wadona angkawiz geus dilepaskeun beban anjeun teh ku Allah Subhanahu wa taala sok cenah ayeuna mah tong nguleuweut teuing. Jadi bahasa deui kata iman rimakumullah, Allah Subhanahu wa taala nalika ngangkat Kanjeng Nabi Muhammad geus dilapangkeun dadana teh, geus dijembarkeun ku Allah Subhanahu wa taala, geus dijembarkeun mana domawi ditaros Kanjeng Rasul ku Ibnu Abbas. Rasul, mungkinkah kemudian manusia teh bakal jembar hatena? Surah Ibnu Abbas. Maka waleran Ibnu Abbas kata waleran Rasul kata iman bisa cenah Ibnu Abbas anak king bisa manusia jembar hatena teh. Hiji sur Kanjeng Rasul, lamun jalma geus inget kana maot dina harti nginget maot. Nu kadua kata iman rimakumullah, lamun jalma sibuk dengan kebaikan orang lain dan menyempitkan diri dari keburukan orang, maka eta jalma bakal jembar hatena sur Kanjeng Rasul. Teu warangan Rasulullah ke Ibnu Abbas, lamun jalma geus inget atau nginget kana maot, maka jalma bakal jembar manana, bakal lapang dada. Naon deui atuh ayeuna teh ari lain nungguan maot mah mata geus teu mikiran naon ibadah we sing husu kan gitu pikiran di kata iman rimakumullah. Yang kedua kata Rasulullah SAW, orang bisa jembar hatinya kalau kemudian jalma geus sibuk dengan kebaikan orang dan menyempitkan diri dengan keburukan orang. Ta ieu dua isyarat ti Rasulullah kapanan berbanding terbalik jeung kecenderungan manusia. Oke lamun urang naros ka diri urang, kinten-kinten urang sibuk ngurus kagorengan batur, sibuk ngurus kahadean batur. Nya, dina TV we kapanan aya silet nya. Aya naon deui? Karena aya we ai batur dibuka teh ka iman rimakumullah. Jadi bakal hese jembar hate teh lamun kemudian sibuk dengan keburukan orang. Nomawi sur Kanjeng Rasulullah teu meunang hasud anjeun teh kecuali dua perkara hasudna sur Kanjeng Rasulullah. Itu hadis Bukhari Kitabul Iman. La hasada illa fitnatain sur Kanjeng Rasul. Teu meunang hasud kajaba kana dua perkara. Hiji jalma nu diberi harta ku Allah, kemudian hartana dipake jihad di jalan Allah, menang tah. Kedua, anjeun meunang hasud ka jalma nu ku Allah diberi ilmu, eta ilmuna diamalkeun jeung diajarkeun. Teh kata iman rimakumullah, ieu jawaban Rasulullah ka Imam Ibnu Abbas. Bisa jembar mana? Para nabi mah bade dakwah teh nyuhunkeun heula ka Allah. Kalabat urang sadayana. Taya luar biasa na, ieu dimaksa dina Al-Qur'an adillatul hikmah wal inayah. Allah menyentuh rasa jeung pikiran manusia agar kemudian faham orang itu terhadap agama. Kata iman dina Al-Qur'an ayat kalimat balago. Nya. Balago teh hartina nepi. Itu balago. Hiji wabtalul yatama amwalahum hatta balagun nikah. Nya dina Al-Qur'an. Kedua ayat bahasa ikhwati iman rimakumullah hatta idza balagha ma'ahus sa'ya dina Al-Qur'an. Ya. Kemudian oge ayat idza balaghal atfal minkumul hulma. Aya oge kemudian kalimat hatta idza balagha asyuddahu.
Itu rangkaian kalimat itu luar biasa ikhwati iman rahimakumullah dina Al-Qur'an. Hiji Allah Subhanahu wa taala nguniakeun aya budak disebut baleg teh kalimatna al-hulma. Idza balagul atfal minkumul hulma. Budak anjeun teh nepi kana ngimpi. Disebut kemudian budak teh baleg menang taklif ti Allah, catatanana amal kahirupanana dicatat ku Allah Subhanahu wa taala. Disebutna teh baleg. Standarna ngimpi kheuteum. Tapi dina ayat sanes baleg ku Allah Subhanahu wa taala dunyakeun hatta idza balago ma'ahus sa'ya. Disebut baleg teh lamun geus bisa mantuan kolot. Ya. Aya budak baleg teh khotiman standarna mimpi dina Al-Qur'an. Aya kemudian perkembangan budak disebut balig teh standarna bisa mantuan kolot. Itu balago ma'ahus saya kasusna kasus Nabi Ismail alaihissalam. Dia alit bulak balik sareng Siti Hajar. Mantosan Siti Hajar. Kata iman rahimakumullah nyandak cai saneskeun bahasa Al-Qur'an hatta idza balagha ma'ahus saya ieu budak teh duh ayeuna mah geus hideng ningali kolot sibuk teh miluan gawe standarna kekuatan fisik khatim. Di sisi lain aya bahasa Al-Qur'an wabtalul yatama amwalahum sok cenah uji budak yatim teh hartana nepikeun ka maranehana balaghun nikah sampai kemudian mereka nikah. Disebut balik disebut dewasa teh lamun geus kawin. Jadi hiji surah Al-Qur'an can dewasa budak lamun can mimpi basah. Dua can dewasa budak lamun acan bisa mantuan kolot. Tilu disebut can dewasa budak ikhwati iman rahimakumullah lamun can nikah. Walaupun geus 50 tahun teu kawin-kawin ya dewasa aja. Sebab standar dewasa bahasa Al-Qur'an balagun nikah. Nu kaopat ikhwati iman rahimakumullah aya disebut balagha wa asyuddahu. Ya dina bahasa Al-Qur'an aya kalimatna hatta idza balagha asyuddahu. Taya kasus Nabi Musa balago asyuddahu atainahu hukman wa ilman dina bahasa Al-Qur'an. Nu kaopat ikhwati iman rahimakumullah balig teh lamun geus bisa menyikapi persoalan hidup. Maka Nabi Musa alaihissalam didaulat ku Allah janten Nabi itu di usia nalika Nabi Musa alaihissalam balago asyuddahu dalam usia yang matang atainahu hukman wa ilman. Maka pada saat itu Musa oleh Allah Subhanahu wa taala dipaparin ilmu jeung kabijaksanaan. Kira-kira hikmahna naon ikhwati iman rahimakumullah? Nalika Allah Subhanahu wa taala nguningakeun aya budak balig dicatat amal solehna tapi can hidang salat teh. Salat teh kudu dititah we ikhwati iman rahimakumullah. Gegero kudu dititah, ngepel kudu dititah padahal sudah balig. Ya. Ayo ge kemudian budak teh ikhwati iman geus balig dina konteks fisik ikhwati iman. Ya. Kemudian bisa membantu ka kolot. Bisa gawe jeung sagarupa. Tapi nalika hayang kawin dicaram ku kolotna teh maneh teh can bisa nanaon. Erek naon maneh kawin. Can boga nanaon, can bisa nanaon. Padahal geus bisa gawe bebantu ka kolot mah. Aya kemudian geus bisa nanaon ikhwati iman rahimakumullah terus kemudian menikah, balaghun nikah. Aya kemudian geus nikah. Ismail ikhwati iman rahimakumullah dina hadis Bukhari begitu panjang Allah Rasulullah SAW ngadongengkeun Nabi Ibrahim alaihissalam ngalongok ka Nabi Ismail nalika Nabi Ismail tos rumah tanggi.
dilongok ku Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ismail nuju keluar, ayah bojo Nabi Ismail ditaros ku Nabi Ibrahim teh, neng kamana salaki anjeun nuju keluar cenah Pak, bari teterangan ieu teh bapakna. Kumaha cenah rumah tangga anjeun jeung salaki anjeun? Saur istri Nabi Ismail teh, duh cenah ripuh pun lanceuk teh. Nya, dahar isuk henteu sore kahayang loba teu kacum ponan gitulah kira-kira. Ripuh pokona mah pun lanceuk teh bisa usaha. Oh kitu suruh Nabi Ibrahim teh. Geus we cenah bejakeun ka salaki anjeunnya ganti tulak panto. Itu bahasa Nabi Ibrahim. Ya. Nu kapotret ku simkuring ikhwati iman rahimakumullah, ieu dialog Nabi Ibrahim dalam 2 season Nabi Ibrahim berdialog nu kadua kalima sami sumping, tapi istri Nabi Ismail itu ngawalerna luh nikmat cenah sareng pun lanceuk mah. Tentrem manah teh, tiis hate, tiis pikiran, mun ceuk bahasa urang mah tiis ceuli herang panon. Saur Nabi Ibrahim teh cenah kadenya sing weweg tulak panto bejakeun ka salaki anjeun. Yang dipotret ikhwati iman rahimakumullah, bisa jadi kemudian geus balik, geus bisa usaha, geus bisa membantu, tapi belum sampai ketika masuk dalam ruang rumah tangga, belum sampai pada usia kematangan. Gitu. Tapi Allah menyebutkan hatta idza balagha asyuddahu, sampai pada tingkat kematangan bahasa. Imam matang segala rupana ikhwati iman rahimakumullah. Tak dina Al-Qur'an Al-Ahqaf nguniakeun hatta idza balago asyuddahu wa balago arba'ina sanatan. Akil balik deh ikhwati iman rahimakumullah, lain berakal sehat jeung geus dewasa wungkul, tapi akil balik itu puncak kematangan 40 tahun. Kade lamun memeh 40 tahun hese hudang subuh, nepi ka kolot nage bakal hese hudang subuh. Mun memeh 40 tahun resep na nguseup, geus 50 tahun ge nguseup bakal resep teh. Itu balam. Jadi balagha asyuddahu. Taya kata iman rahimakumullah, di maksad dina bahasa Al-Qur'an aya disebut adillatul hikmah. Allah Subhanahu wa taala diurai begitu panjang. Kedua ikhwati iman ngadorong manusia, ya, ngadorong manusia bersefaham dengan Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala nguningakeun dengan adillatul khalqi. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakari wa untha. Bahasa Allah Subhanahu wa taala siga kitu ikhwati. Ya ayyuhan nas in kuntum fi raibin minal ba'thi al-hajj ayat kalimah. Ya ayuhan nas in kuntum fi raibin minal ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min alaqatin thumma min nutfatin. Ya. Itu bahasa Allah Subhanahu wa taala. Itu adillatul khalqi. Jadi didorong manusia memahami dan menggali hikmahnya nalika Allah berbicara tentang fase dan proses Allah menciptakan manusia. Ya. Itu ana Al-Hajj ayat kalimah. Ayuhan nas in kuntum fi raibin minal ba'thi fa inna khalaqnakum min turab. Allah teh nyiptakeun anjeun tina tanah. Kemudian terus jadi saripati tanah nutfah, kemudian jadi alaqah. Jadi segumpal daging, segumpal darah. Kemudian jadi mudghah, segumpal daging. Mudghah ayat 2, mudghah mukhallaqah, mudghah goer mukhallaqah. Mudghah mukhallaqah mah awal diciptakeunana bentuk manusia dina jero janin. Nu kadua ikhwat iman mudghah goer mukhallaqah mah parat dugikeun ka ayeuna disebutna teh ciptaan Allah anu terus berkembang. 20 tahun kapengker jeung poe ayeuna wajah ibu bapak sadayana tangtos bakal ningali aya nu beda. Teh mudghah goer mukhallaqah. Disentuh ku Allah Subhanahu wa taala. Dina Al-Qur'an aya bahasa ikhwati iman rahimakumullah, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum tsumma yumitukum tsumma yuhyikum tsumma ilaihi turja'un. Al-Baqarah 28. Allah niakeun
naha anjeun bet kafir. Padahal Allah subhanahu wa ta'ala ngajadikeun anjeun asalna maut, terus dihirupkeun, terus dimautkeun, tsumma ilaihi turja'un. Bahasa Allah bakal balik deui ka Allah subhanahu wa ta'ala. Dina ayat nu sanes ilallahi marji'ukum jami'an. Dina ayat nu sanes inna ila rabbikar ruj'a. Dina istirja inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Semuanya akan kembali kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Menggali hikmah kehidupan, Allah mengangkat dina Al-Quran fase awal manusia dan akhir manusia. Ikhwati iman ribakumul, dengan bahasa tsumma ilaihi turja'un. Urang teh bakal balik deui ka Allah. Asalna teu aya bakal balik di jadi teu aya. Asalna teu bisa nanaon bakal balik jadi teu bisa nanaon. Gobrag alam dunia kudu dihuapan, kembali menjadi tua itu bakal dihuapan. Gobrag alam dunia teu apal nanaon, teu bisa nanaon, sagarupa dibantuan ku batur, geus kolot bakal dibantuan ku batur. Tah itu kesempurnaan dan siklus kehidupan. Keteuman rimakum. Sok ambil hikmahna surah Allah subhanahu wa ta'ala. Nah Allah dina Al-Quran bet ngeceskeun anjeun teh bakal balik deui ka Allah. Asalna teu boga nanaon bakal jadi teu boga nanaon. Teh inna ila rabbika ruj'a ilallahi marji'ukum jami'an. Nah ternyata Allah subhanahu wa ta'ala lainnya nungkul berbicara tentang fase-fase umur. Ya, hiji, Allah tidak hanya berbicara tentang fase kehidupan sampai mati, tapi Allah berbicara nah ya dina umur sekian bakal kieu, nah dina umur sekian bakal kieu. Hiji tufulah, nah dina usia tufulah manusia ieu bakal kieu. Kadua dina usia syabab, nah manusia dina usia syabab siga kieu. Katilu ikhwati iman rimakumullah dina usia kuhulah, fase-fase kematangan nah bakal kieu. Nu kaopat dina fase syaikhoh, dina usia tua nah siga kieu. Ku Allah diurei khatiban ribakumullah. Nalika Allah berbicara, Rasul nguningakeun para sahabat membuat asar kun fid dunya kana ka gharibun aw abirus sabil. Bahasa atar sahabat ternyata diurei tah ku Allah subhanahu wa ta'ala. Bukan hanya berbicara tentang memakmurkan usia, tapi Allah nguningakeun beragam fase kehidupan. Ya. Naon namina teh tufulah, syabab, kuhulah, syaikhoh. Ternyata banyak hikmah yang bisa diambil. Atu mama habi teh capek karak ge sakola, karak ge gawe geus dititah meuli tarasi. Walaran urang teh kapanan keur capek mah mamah mah baheula alah batan hidup capek teh. Kadang keur capek bahkan urang ngajawab teh siga kitu ka budak teh khote iman rimakum. Ya. Itu luar biasa Allah mengangkat. Ketika berbicara kematian, Allah tidak hanya berbicara tentang sakit, sakaratul maut, sampai proses Allah mencabut nyawa dalam berbagai perspektif. Ayanu lalaunan ku Allah sangat hati-hati. Ayanu pararadu dicabut nyawa teh. Ayanu sakaligus. Bukan hanya Allah berbicara tentang itu, ikhwati iman rimakumullah, tapi tentang status kematian orang pun Allah subhanahu wa ta'ala nguningakeun. Sim kuring sok sering nguningakeun ikhwati iman tentang status kematian orang nu mustarih nu mustaroh min. Aya jalma maut boro-boro hayang nyolatan takjiah ge embung, boro-boro hayang nganterkeun nyolatan ge alim. Ketiman rimakumullah, boro-boro hayang ngadoakeun ngadenge ge embung. Saur Kanjeng Rasul nu kitu teh nu disebut mustaroh minhu. Jalma anu maot terus nu hirup teh mal tenang, rasa tenang dengan kematian orang itu. Al abdul fajiru yustarohu minhul ibad wal bilad wa dawab wasyajar surah Kanjeng Rasulullah. Ya pak embung-embung ngurabkeun teh ngagali kubur teh pak embung-embung datang kana ka kuburan. Itu mustaroh minhu surah Kanjeng Rasul.
Tapi ada orang yang kemudian mati, status kematiannya ditangisi oleh masyarakat. Surah Kanjeng Rasul nukian disebut mustari al-abdul mu'minu. Surah Kanjeng Rasulullah, ieu teh hamba mukmin. Nuku Allah Subhanahu wa taala diistirahatkeun min nasabid dunya wa adaha ila rahmatillah. Diistirahatkeun kematiannya dari capeknya dunia menuju rahmat Allah Subhanahu wa taala. Pahayang-hayang bakal pahareup-hareup hoyong nyolatan, sabar ngantosan hoyong jajab ka kuburan sampai orang itu ditinggalkan dari kuburan terus dikenang kehidupannya. Ieu teh bahasa Allah dina alin sirahma wa rafa'na laka dzikrak. Allah terus akan mengangkat nama kamu. Artinya disebut-sebut terus ngaranna ikhwatul iman rahimakumullah. Taya teh disebutna adillatul khalqi. Dina bahasa para ulama. Kenaon keur ngadorong supaya orang berbicara tentang kematian tad lain ngan ngungkul mang maut lah. Tapi apa dan sebelum mati jeung siga kumaha santos maut. Didorong ku Allah Subhanahu wa taala supaya manusia memahami hikmah dari syariat agama. Katilu ikhwatul iman rahimakumullah, aya nu disebut dengan adillatul qudrah. Ta adillatul qudrah itu ikhwatul iman rahimakumullah, Allah Subhanahu wa taala mendorong manusia mengambil hikmah tina Al-Qur'an, mengambil hikmah tina agama dengan cara Allah memutuskan putusan-putusannya pikeun manusia. Disebut we adillatul qudrah. Dina konsep tauhid kurang mengenal dengan istilah takdir. Muncul bahasa takdir teu bisa dipungkiri keteima. Taya teh adillatul qudrah, keputusan-keputusan Allah Subhanahu wa taala yang Allah tetapkan kepada manusia agar kemudian manusia mendapatkan hikmah dari apa yang dia alami dalam kehidupannya. Numawi takdir dina Islam lebetna lain kana rukun Islam, tapi kana rukun iman. Khatiman ribakumullah. Rukun iman lebetna teh iman kepada takdir Allah. Dalam setiap takdir itu akan Allah simpan hikmahnya. Daya nu luar biasa. Ku Allah Subhanahu wa taala disimpan. Contoh, geningan ikhwati iman, nah di Mina ieu aya tugu. Pemerintahan Saudi ngadamel tugu, ngadamel gapura alit. Anu ieu gapura teh berbicara tentang nguniakeun tentang proses Nabi Ibrahim mencit Nabi Ismail. Ya teh ku para ahli ikhwati iman diuningakeun aya atlas dunia Islam dina ieu buku ternyata diuningakeun mendorong manusia mengingat kembali peristiwa penyembelihan Ismail jeung Ibrahim alaihissalam. Hikmah sejarah, hikmatus sirah ikhwati iman rahimakumullah. Tah ieu adillatul qudrah. Banyak putusan Allah nu di luar logika manusia. Di satu sisi Allah ngadorong akal jeung rasa manusia kanggo menggali hikmah tina syariat. Di sisi lain Allah Subhanahu wa taala menutup rasa jeung logika manusia keur nampi keputusan Allah. Aya nu hikmahna langsung karasa harita keneh, aya nu hikmahna Allah Subhanahu wa taala kemudian simpan di kemudian hari ketika. Nalika Rasul meminta di Mekah supaya Abu Sufyan lebet Islam, ternyata Allah tidak mengabulkan Abu Sufyan lebet Islam. Tapi ketika Rasul ikhwati iman rahimakumullah menaklukkan Futuh Mekah, Allah Subhanahu wa taala mendorong Abu Sufyan lebet Islam. Muncul urang maki ai keur butuh baheula teu dicumponan ka hayang teh. Ari ayeuna Mekah geus ditaklukkeun der Abu Sufyan lebat Islam ikhwati iman. Kahayang mah baheula aya kuring keur dakwah, Abu Thalib geus teu aya. Butuh jalma nu hebat. Matak Abu Bakar kantos nyauran. Abu Bakar kantos disauran ku sepuhna.
Nalika Abu Bakar naon namina teh ngabebaskeun Khabbab al-Arad, ngabebaskeun Bilal, sadayana teh nu lemah nu teu bisa nanaon. Saur sepuhna teh atuh jang cenah ngabebaskeun hamba saya teh cik anu awakna kekar. Awakna seterek ngarah jadi bodyguard. Kitu kata iman itu bahasa sepuh Abu Bakar. Ka Abu Bakar, ieu mah anu dibabaskeun teh keuyeub apu wungkul kira-kira gitu. Bilal ngan ukur jadi muadzin kaparan. Khabbab bin al-Arad ngan ukur nu nutur bujur Rasul sareng para sahabat. Teu aya nu bisa jadi bodyguard. Saur sepuhna teh bi eta Abu Bakar engke mah anu dibebaskeun teh nu kararuat ngana bisa jadi bodyguard geragam. Tapi Abu Bakar ngawaler cenah nu dipilarian teh nu dipikarido ku Allah we heula. Gitu waleran Abu Bakar teh kasepuhna. Ku jawaban ieu sepuhna Abu Bakar tertarik dan kemudian masuk Islam. Taya keteiman terima kasih kasus tadi. Banyak sahabat-sahabat yang dipinta oleh Rasulullah lebat Islam teh sate acan Islam ageung. Tetapi justru yang masuk Islam dari kalangan pembesar itu setelah futuh Mekah. Ternyata luar biasa ikhwatul iman rahimakumullah hikmahna. Rasul berkali-kali berkirim surat ke Azimul Bahrain. Rasul berkali-kali meminta pemimpin Bahrain masuk Islam. Tidak bisa dikuasai oleh Islam. Tapi saat futuh Mekah, Abu Sufyan lebat Islam. Kemudian sahabat-sahabat yang lain lebat Islam. Azimul Bahrain, Kaisar Bahrain. Bahrain teh hiji kepulauan di Persia. Alit kepulauan nama ngan sumber daya alamna tinggi, kesejahteraanana makmur ikhwatul iman rahimakumullah. Nah, terang Bahrain nu kamari nyurangan timnas Indonesia ternyata Bahrain. Eleh Indonesia teh curang sen. Ya. Itu susah ditaklukkan. Nalika Abu Sufyan masuk waktu berkembang Islam setelah Futuh Mekah, di kemudian hari Bahrain ternyata dengan mudah ditaklukkan oleh Islam. Tayata masad putusan Allah selalu ada hikmahnya teh. Sehingga kasus Nabi hoyong Abu Sufyan memeh dakwah tersebar asup Islam, tapi Allah putuskan Abu Sufyan asup Islam saat putuh Mekah. Sederhana sur Kanjeng Rasulullah teh sanu asup ieu masjid aman. Sahanu asup imah Abu Sufyan aman. Padahal Abu Sufyan teh can Islam. Ngarasa ternyuh meureun Abu Sufyan teh urang teh lain sasaha tapi ku Rasul diangker nyebutkeun lamun asup ka imah kuring bakal aman. Gitu ya kata iman. Nya terus galau. Sur Kanjeng Rasul teh asup Islamnya cenah. Sok kalau asup Islam membabarengan. Hiji Abu Sufyan geus ngarasa kaangken, kata iman rahimakumullah. Teras diajak lebet Islam ku Rasulullah, saur Abu Sufyan teh Rasul iraha jawabanana. Kumaha cenah pami teu ayeuna abdi bade ngemut heula sadinten Rasul. Saur Abu Sufyan teh, "Ih cenah tong sapoe atuh mikir mah, 7 poe atuh mikir teh." Haur Rasul teh kitu ka Abu Sufyan teh, 7 poe atuh cenah mikir teh tong tereh-tereh teuing. Urang makan sok salogoto geuning. Nya, Rasul mah ka Abu Sufyan 7 poe cenah mikirna. Nah, ikhwatul iman ribaku Rasul diberi ruang, teu dipaksa. Rasul teu nyuhunkeun ka Allah Abu Sufyan masuk Islam pada saat itu. Geus baheula bentar. Maka ketika Abu Sufyan menyatakan disiap masuk Islam tapi rek mikir heula, tong ayeuna, tong sapoe mikirna, sok bulak-balik. Cek urang mah sing asak-asak nyangejo bisi tutung tambagana gitu. Sok mikir sing alus dibeuweung diutahkeun ai moal sebel. Itu bahasa Sunda mah kitu kata. Jadi kemudian hari Abu Sufyan masuk. Tai adillatul qudrah. Ternyata banyak putusan Allah Subhanahu wa taala yang Allah simpan rahasia dalam putusannya. Itulah kenapa Allah memasukkan takdir kepada bagian dari rukun iman. Taya panginten dikata iman, ternyata luar biasa hikmah anu ku Allah Subhanahu wa taala disimpen dina agama.
Tinggal bagaimana kemudian urang sadayana bisa serius menggali Al-Quran, menggali Al-Hadis. Sebab ketertarikan dan pemahaman urang sadayana kana agama tidak serta-merta jeung melulu memahami nas dan konteks secara dohiriah, secara lahiriah. Ada aspek yang lebih luas dari itu yang Allah simpan dengan hikmah-hikmahnya. Maka Allah ngadorong manusia dan memberikan fasilitas kepada manusia dengan sentuhan rasanya, dengan sentuhan logikanya. Allah oge kemudian ngadorong manusia dengan sentuhan kepribadiannya, dengan adillatul khalqi, dan Allah ngadorong manusia memahami untuk menggali hikmahnya dengan cara Allah menentukan kudrohnya, menentukan takdirnya. Sakitu penten ikhwati iman rimakumullah anu tiasa kapiatur, mudah-mudahan janten manfaat ayana urang sadayana keng bimbingan rahman rahimna Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lakum minkum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.